Salila opat poe tenanah teh can gegeroh para bot sakalina gegeroh menisa tampuyakan. Besti teu salah dedengean salila opat poe ka tukang tenanah teh can gegeroh sama sekali kakarak ayeuna poe kalima gegeroh. Nah, sabari maturan tenanah gegeroh siapkeun opieunana soalna meh teu bosen teh. Salila 4 menit ka hareup mah baturan we tenanah tempokeun teu kudu mantuan gegeroh nah cenah menikat opat poe kitu teu gegeroh emang ka mana wae. Pamali cenah geuninganan lamun misalna numpuk-numpuk gerohaneun apalagi nepi ka berpoe-poe kitu. Emang teu geuleuh kitu cenah gerohaneun diantepkeun di ka 4 poe kitu. Emang teu kitu cenah parabot dina jero rak. Abdi mah teteh mun aya gerohaneun saalit ge langsung digerohan tara ditamru-tamru kitu. Kela kedeung besti sampai meh ngajawab pertanyaan anu berseliweran tentang video ieu. Tenana teh lain ngahaja diantepannya besti nepi ka 4 poe kieu lain ku sibuk gawe lain ku nanaon si cai na teh saat besti ieu ge ngocor ngan leutik. Jadi usum halodo ayeuna mah ngaruh geuninganan kana cai teh biasana mah tara ngaruh kieu. Disebut ngaruh na teh nya besti soalna ieu teh cai pan ti gunungnya aya nu ngomeanana aya nu mantauna cuman ieu teh meureunnan bakat ku kalilaan teuing usum halodo. Cai tina mata airna moal mungkin aya terus atawa gede terus meureunnan aya pasang surutna. Modelan ayeuna we heueuh teh besti dina sakampung ieu teh pan hiji bak gede tah eta teh dibagi-bagi si cai na teh lamun misalna usum hujan mah pasti gede gitu ngagolontor setiap imahna teh. Ngan meureunnan bakat ku halodo we ieu teh dibagi-bagi uyuhan we aya saeutik ewang oge besti geus alhamdulillah bersyukurnya aya cai keneh komo meureunnan di daerah batur mah geus hese ku cai. Mentakan salila 4 poe eta si cai dina toren teh ku tenanah ditampung kitunya besti soalna henteu dipake gegero hungkul dipake nyeusehan ku tenanah teh salila 4 poe eta moal mungkin pan tenanah teh teu nyeusehan. Ongkoh kata mah pan ku tenanah ge dipake meureunnan besti dipake ngamandian budak dipake nyangu dipake itu dipake ieu. Alhasil 4 poe ka tukang mah nya besti tenanah teh ngantepkeun ieu gerohaneun ompreng ge menikat ngajabreg kieu geuninganan komo di piring ieu teh ampir 3 losin kalaluarna oge. Sabenerna mah besti ngagerohan ieu ge piring mending geus asa cara rangkeul cangkeng teh jiga coplok we tina tempatna. Ari teu digerohan makin ka dieu makin ngajabreg jigana teh. Jeung deui besti geuninganan lamun misalna numpukeun gerohaneun kieu mah sok tara rangel ngumbahna teh. Nu jadi tanggal teh eta komo lamun misalna urut sangu geuninganan sok nararempel jadi hararese komo sendok mah geuninganan besti kudu dikeueum heula ku cai haneut. Ieu teh bari maca mantra bari kararesal bari alaramek teh digerohan we dikeureuyeun. Da geuninganan ti tadi dikeureuy teh teurekeun anggeus-anggeus besti jaba geus leuseuh awak teh balik gawe. Niat awalna mah pas balik gawe teh moal nyabak gerohaneun tapi da kulantaran lamun misalna diisukankeun ieu teh besti moal anggeus-anggeus jigana teh kalkah nambahan. Atuh bari jeung hoream ge digawean we ieu teh dina wadah anu biru mah ieu teh geus pinuh besti geus teu mahi geus teu bisa diasupan deui nanaon untung we mau baskom anu hideung tadi teh ti jero kamar mandi. Anu diutamakeun di gerohan tadi teh piring heula diheulakeun soalna ari piring mah arek dielapan dina jero rak teh geus kosong molong. Heueuh besti ari dina rak mah tinggal bayanganna we meureunnan ari asli parabotna mah di dieu dina tempat gerohaneun mending geus ngajabreg. Jeung deui aya nama besti budak sakola teh Senen di ka Jumaah teh kudu moal ompreng geuninganan ka sakolana teh. Eta jang wadah MBG cenah lamun misalna teu erep teh langsung diasupkeun kana wadah ompreng dibawa balik ka imah jadi moal mubajir.